Kejadian margi sagerupa kejadian teh pasti aya hikmahna. Laras kaula nun kakang Semar yang mudah-mudahan panawa bisa sadar lucu tiasa ngamangfaatkeun eta layang jamu sekali musada dina tempatna ngamakeun layang jamu sekali musada dina tempatna cu sakitu we tiwasa para kanca hapunten tina sabudaya kalepatan sakali dimudah-mudahan kula warga besar Bapak Nuh Abdillah sadaya cing ditetepkeun dina rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Salamet anu nonton, salamet anu ditonton, sakali salamet tetap salamet sakitu ti putra Girahaja tilu permios teu sono pamitan sanes pesenan sanes waktos urang teh sapatepung lawung deui hatur nuhun ca.